dengan pegawaian. Mana si Nyai berhamil? Minta modal kitunya gak apa-apa, tapi aing ngisin. Siapa? Minta duit, Ana, minta duit. Awo. Minta duit. Awo. Apa mata percaya, Ana? Coba, Ana. Awo, apa? Awo, awo. Menyata boga duit, dandanan ngeskeren kiri. Hei, boga duit, percaya nih. Sama. Boro-boro, aing mata nyangan Pak Kawian, apa? Aing mata percaya si Ana boga duit. Tangkun lah, kuy. Mudah-mudahan si Akang ayeuna mah meunang pagawean. Aing belenak nempo si Akang cicing bae di imah. Lamun si Akang teu meunang pagawean, kumaha nyah? Nya aing keur hamil. Lamun teu meunang gawe keneh bae, dititah menta modal ku aing ka bapana. Tapi aing bingung, aing geus hamil deui, tapi can pernah nyaho ka bapana. Jabare toker kawin, aya akina doang. Sahanya bapana? Eta si Akang, cepet amat geus balik deui. Akang kunaon balik deui, teu meunangnya pegaweana. Oh, Nyai. Aing mah Akang, ku teu daek gawe bae. Sabar atuh Nyai lah. Nyai mah geus teu sabar, jang Nyai keur hamil. Ayeuna Akang kudu kumaha Nyai? Minta duit ka ditu, ka bapa Akang sing loba. Sama tak percaya amat sih. Beneran Aona tuh pake duit. Sok, periksaan ku mana. Coba. Aona mah bokeh. Aona nak kemana deh? Kemana nya Aona? Kapaksa kudu kapapa. Mana istri kamu, si Nyai? Kenapa si Nyai tidak ikut? Si Nyai belum mau sama saya, Pak. Kamu jangan datang lagi ke rumah Bapak. Istrimu, si Nyai, mau menerima kamu sebagai suami.